Geus lah. Mun aya mah tuh tagih naon? Eh, Ayo geus lah. Ya. Oh. Yang kreasi juga. Ya, keur ngabutuhkeun pagawean teh. Aja neng mah naon sih nunggu piring ngepel. Nyapuan. Aing ge bisa eta mah. Atuh aja aing bae aing ngabae pagawean bete aing. Oh, duit setengah gajina. Ih, kajeun emang beradit bae beradit bae. Aing bae. Aing ngerokok. Teh. Oi. Ih, sia mah kumaha ieu gaji aing geus 2 bulan. Ih, can bayar-bayar. Aing ditah galon ku lurah. Aing geus meunang ieu nunggu di kontrakan. Gaji, teh. Aing tadi ka lurah. Anak anu gede can kawin, ditahan nyaan galon. Geus katimu galon aja. Calon meureun lain galon. Iya galon. Aing neangan eueuh bae. Sibuk nih urang mah gawe. Ngajak. Udah lu ngajak sia. Pamalas zaman sia mah. Tuh, si penen, pamalas mah lain aing. Atuh di kemarin nangan sia dek ngajak gawe. Aing hesenan gawe sorangan. Mangkana dua anjing aing gak panggih sia teh pagawean. Di mana? Aya. Bener. Heeh. Nu kayeuna. Serasi. Tolol. Ya orang ngomong di mobil. Heeh. Mobil numpang teu. Dah numpang. Dah. Di jak di kanan sia ulah ulah. Pengen gawe lah. Ayo ke mana? Gitu tuh. Ayo. Kampung raya jasa di merek minum no. Naik lah. Ini hasilnya. Panas-panas ini kita ke warung deui. Terus naon jadi luhur? Ngalak kelapa. Jeung Yang minum lah aing aus asa ieu. Eta mah kelapa jeung sayur. Di diparut. Ah, aing salah. Salah nyokot aing. Ih. Ini aing nyokot dulu lah. Eh, heula tuh aing ka hareup heula. Oh. Tego. Aduh, ya sedih. Tan beli jengkol 3. 3 kilo. 3 biji aja. Ini. Ih, timbang dulu atuh. Udah. Nih. Duitnya kurang. Kayak biasa aja lah ya. Oh iya. Ya. Duh, Pak. Ayo, jus ayo. Terus tak? Taknya tadi kemarin Pak. Panas asa lu. Udah kok Pak ya? Ya mah. Cuma tanon itu resep tuh. Ih, bu mah yang dikirim di mah bae kurang cocok nih dia mah. Pak, mangkan jasa bukan teh nyaho tentang usaha. Emang tanah itu berapa? Sekitaran ayo 200 juta. Itulah paling 150-an lah. Misalnya kebun gak apa kebun. Soalnya ngontrak kayak ngontrak didinya. Pan. Pan kayak di dijieun perumahan meureun kumaha. Kebel deui. Ini di dia. Terus sih pasna itu mah. Jauh teu ka jalan gede. Atuh ngeunaheun. Tapi urang mah di bae geus keukeuh di dieu. Teangan atuh sing bener. Urang geus neangan kemana-mana bae teh, Pak. Lieur pokona mah tahu kurang geus ngebul. Lah nah urang nanya ka. Minum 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 minum. Cek putih bae lah nya. Jus. Eh, sewa tamu ge enggak. Jengkol kudu siki, kenapa itu doang? Jadi loba jahat. Kunci, Pak. Kuncinya kemana emang, Pak? Astaga, pohon orangnya di mana gua? Bah, bahi mah serangan ge kocok kunci teh nya mah. Terus jadi dia minum. Dan itulah geura balik lah. Paling diberi minum cek putih doang, minta jus minta cek putih. Terus kudu putih ke putih, lamun ewak tuh, lamun eueuh. Tanyakan kaula lah. Salam, guys, ya, guys, ya. Go. Salam. Pacet bae teh. Alhamdulillah, menang pagawean aing. Di sore ya keliling dan pegawaian. Menang oge. Ripuh lah. Ripuh sayang. Tahu gitu gerak we. Bantuan naon? Kira-kira kata-kata. Lu ngomong bae gawe mah teu daek ya. Iya, tuh jadi bantuan ku aing. Naon? Mandor. Bukan sia mandor. Tah jadi tah, jadi tah. Rapi rapi. Jadi aing ngencet. Eh, ngomong-ngomong. Isi aing saha nu gajina? Heueuh. Cai mah gawe bae ya. Nah jadi nu gaji ge. Ih, atuh ge menang duit di saha? Kumaca Allah eta mah. Atuh ge aing oh bebenangan atuh. Si sebagai naon? Peneng bantuan tadi. Bantuan bikin doang. Doa. Di. Doa ge henteu. Bejaan ieu, sa, Roy. Naon? Bejaan lah. Sia, ulah pangangguran. Sia enak dari di pandemi ge. Kan sia garawe. Biasa pan teu nyaho mun sia gawe ge duitna bere ka aing. Jadi. Tor. Wih, najis. Udah di sia teu di aing. Oh. Pan aing mandor ngaran aing mandor meunilikeun doang. Naon? Boy, ngalamun bae. Otak urang kamari ge bae ngalamun. Buka duit tuh jangan arisan-isukan. Iya pemikiran mah, kan gajian, arisan teh jasa. Lain naon arisan tenang-tenang isukan geus bagianana Tapi urang gajian mah, tenang bae. Lah duit gajian emang. Ih, tenang bae. Asia. Sok kitu di dinya mah. Ngomong-ngomong arisan mah kamu jeung naon nya? Isukan. Bukan pakai daster mah. Bisa tuh nya daster. Bukan teh daster mah. Ih, tenang ayo aja. Oh, nu salah we nya dasar ngisin-ngisinkeun mah. Moal atuh ih bagus Isin pokokna mah. mah pernah misalkan saroek teh mah. Yang Pan urang mah kan biasa geus eksis. Oke. Pasti Mas, sih ya. urang da dasteran, dasteran kuduna Bagus. Sakieu meureun nya. Seksi. Heeh. Legging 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 mah. Pan urang di ditu urang biasa make daster ge pan urang. Siap. Urang mah kan geus biasa eksis. Ulah sampe lah ku batur urang kumaha sih. Siap pokokna mah. Masa sih urang di LC. Lapar geutingin. Bakso mah. Yuk keluar yuk. Yuk. Boga teu tapi duit. Ih, tenang bae. Bohong. Eh 2000. Biasa ditraktir urang ya. Ya, yuk langsung lah. Teh. Tadi aing sore ngalak kelapa nya. Aing geus naik, nya geus dicokot jeung kelapana, aing geus turun. Abang teh kalapana kalapa kolot. Lah, Aduh. Kitu bae ieu urang mah. Ih. Kalapa teh. Ah kitu kitu bae ieu urang mah. Eta ku keukeuh biasa di mangkrem semua. Ih, aing sia budak apa naon? Awewe di. Ya, euy, sia ngalap-ngalapan ieu heula ya, ngabelag mobil aing ieu. Ya. Ayo. Males aing lah. Oh, siap, oke. Sip. Eh, RT tuh mah. Hei, Pak RT. Hei. Kenaon, ieu Pak RT. Atuh jelas lah. Oh, benar. Lah, teh bagian KWW we ngomong, ini jelisnya mah TPS. Santai eta tah lebedinya na. Ya sisa ini. Bagus RT mobilna. Aduh lah. Lah bohong, eta mah di mobilnya na. Serius. Tapi dia benar mobil Pak RT, terakhir pas itu Pak RT. Dikirim we putih, rada Oh putih. tuh, terakhir mah emak ye. Kalem bae. Rada putingan. Ulah sok kitu. Bener lah. Ibu-ibu mah ulah sok ieu, ulah sok ngecewakeun. Heeh, kayak geudeung. Pan ibu-ibu mah biasa pan anu misalkan loba nu ayeuna deui boga mobil Pak RT. Coba kuncina mana tuh mah? Amun saya bener mobil Pak RT, kuncina mana? Ayo urang ieu, maksudnya yang dikalak ke baso. Nebeng nebeng. Balik tadi we, Balik tuh, dalam pamajikan. Hansip lagi eueuh tongana ieu. Kan kunayangan hansip. Nah, Itu kuncinya di hansip. Lah, di mana mobil sorangan? Kantongan atau sorangan? Masa kunci di hansip? Itu udah di hansip. Oi. Udah Masa. Ayo tuh, bener ya. Ya kadang bae lah kuncinya. Urang mah teu bisa kedeung-kedeung Pak RT, urang mah. Bakso doang Urang mah ya, yo, ayeuna Pak RT. mun misalnya model ibu-ibu yo. Mun misalkan gajeuleuh jelema nu keur rada ayeuna komo model Pak RT nya kalau duit segala mobil segala naon geus ibu-ibu mah kan sorangan hayangan duit. Oh sih. Menang geus lah, resep urang Pak RT tuh bobitan. Ieu mah Eh gedeng puting. pelit Pak RT na, tong bae Pak RT. Karena putingan. Pelit. Sial dong anta hansip. Oke oke be eueuh. Ih, Nah, yang manuk-manuk aing teh. Aduh. Teh, yang manuk aing teh di dieu. Sorangan. Manuk teh, manuk. Astaga. Mungkin jodoh belum ada. Ya, manuk ya, nyawa manuk. Ih, Ustang. Encan. Ya, teh di dieu manuk ya. Tadi hansip tadinya di dia tadi mah. Hansip, hansip. Aing mah kesel. Ya. Ya. Rata-rata udah bener ya jelema ka aing ya. Eta hiji aing mah mere daang ka aing. Mari aing mendingan lah. Ah, hayang Pak RT tuh. RT. Wait. Aduh, Siti ya. Balik deh ah ke mobil lah. Kenyawan. Nah, posisi aing di dia ya. Pak. Ah. RT. Hei. Keur naon? Iya keur ngajakan mobil. Mobil Pak RT. Oh, tuh lah, anyar asa ada kitu wae. Bagus. Ada keren lah. Minjem meureun. Wes, weh. Kayak bae. Ah, soalnya bagus emas, ya emas beneran Pak Atuh emas beneran lah. Pak RT boga mobil. Atuh, oh lah. Diajak atuh. Oke, atuh ajak. Jajanan ya. Oh, atuh lah. Pasti lah eta mah kawe mah aing mah. Pak RT boga mobil, minta duit atuh Siti. Tenang, dibeli 5 juta kok RT. Mana? Engke atuh. Siti hayang beli sebelah. Heeh, kalau engke aing bayarkeun. Hayang beli ayeuna. Karena putingan bae. Kan ayeuna geus peuting Pak RT. Makanya atuh Pak RT meuli jam, masa meuli mobil atau meuli jam. Itu mah sampai rada-rada rarehe gitu. Coba ya buka mobilnya ya Siti hayang asup ya. Masa bagus jerona. Atuh bagus lah anyar dilawan sih. Mana buka atuh. Ieu kuncina ku hansip kemanakeun meureunnan ieu? Lah bohong ieu mah lain mobil Pak RT meureun. Mobil Pak RT ieu pan ngajagaan urang ieu di dieu. Masa sih? Karek dikumbah ieu. Ah, Siti tuh percaya. Anyar kere urang dikumbah we bersih. Mana atuh minta duit Siti sama beli seblak. Kayak kedeung bae. Ah, Pak RT mah boga mobil ge pelit. Lain pelit. Ah, teu percaya Siti ah. Sejak lama kata cinta hadirkan bahtera jiwa.